Geus. Aduh. Duh, Di aing seueuh Pak Gun ya. Ada kanyu di spread kitu. Naon nu dirasa tuh? Nyeri heuh. Ngabentar kana utara ngabentur kana tuur nyerere kana tikorok ngabugel kana huluangan onok-onok kana ese kanyut atuh ieu mah ho. Eta ese kanyut na nyeri mun di spread kitu beunang ho. Peupeuseuh teh eta endogna ese kanyutna heueuh. Peupeus peupeus hiji sigana nya. Aduh mun peupeus kurang genjotan kurang tarik ieu mah. Kitu na ho. Jadi lalaunan kitu da leuleus mun ese kanyut eueuh hiji mah ho. Teh maksudna euceu tah euceu dengekeun. Dengein ieu. Ya da hese kanyut kapencet kieu we ge. Nyeri, kapencet ku leungeun kieu we ge nyeri. Komo eta dicepret kitu. Endeg eta bener hese kanyut power peupeus bae eta hese kanyut teh aduh. Ah ya geuningan ya. Usil mah siapa eta budak kos kitu dicabok we ho.